Ah, anjing, jalan nu kieu teh. Geus lah, daripada ngaharuleng kieu mah, mending urang nyaritakeun momen kampret masing-masing lah, baroga teh. Wah, ingat tuh sok maneh miti heula. Momen kampret bagi aing, pas aing ngising, aing poho muka solempak, atuh teu murag-murag wa euy. Ih, sok bare teh Momen lah. kampret aing, pas aing jalan-jalan ketemu macan, beuki geulis. Ih, sok bare heun. Momen kampret bagi aing ketika aing mau jemur pakaian, dina sasampaian batur. Rame maneh mah. Atulah aing duluan. Geus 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 geus. Sok ayeuna mah heun. Momen kampret bagi aing, geus nyaho aliran. Aing ngaron nyetel musik tina box. Atuh teu hurung-hurung euy. Mana tuh itu? Eh, ceng, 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 kawan mana? Ka warung. Ya orang mau rokok. Tadi duitna. Rokok naon? Terserah lah, kumaha maneh we. Ya. Gosok simpan di dinya lah. Ah. Sia naon rokok nu kieu? Aing teu beuki. Ah, terserah lah, kumaha maneh we. Kau buatku menangis tanpa air mata. Sampai ku teriak pun sudah tak ada suara. Kamu ingat, di sini tempat pertama kali kita bertemu dan pertama kali kita jadian. Lalu, kenapa kamu mengajak aku ke sini? Bukannya kamu sudah dijodohkan sama orang tua kamu? Ya, maka dari itu aku ingin merasakan bersama dengan seseorang yang aku sayang dan sangat berarti dalam hidupku untuk terakhir kalinya di tempat yang penuh histori ini. Aku mau ngasih ini. Dan aku harap ini bisa jadi pengobat rindu saat kamu ingat aku dan perlu kamu tahu, kamu adalah orang yang paling aku sayang. Terimalah. Sebenarnya ini semua berat, tapi mau gimana lagi? Bahagialah meski tidak dengan aku, dan sampai kapanpun hati ini tetap milik kamu. I love you. Ah ceng, urang dek ngajemput si Semeb heula nya. Heuh sok atuh. Ai maneh geus anjing si Tri. Heuh geus ah. Si eta leuwih milih nu berduit tibatan urang nu berjuang. Sadis anjing, sabar heuh. Padahal urang geus bener-bener ka manehna teh. Tapi geuningan ah sudahlah, anu penting ayeuna urang geus move on. Nyatana urang masih bisa bahagia najan teu jeung si eta. Tah kitu silaki. Aing atuh. Aing kacera. Heuh sok. Mangga. Ai aya uleman ti Teh Tri. Surat undangan pernikahanmu sungguh menyesakkan. Cenah geus move on, terus bahagia, tapi datang undangan teh si eta mah anjing. Goblok.